Bahaya.
dicocok-cocokkan perantas ditutup-tutupkan tinggali palawargi sadaya atuh rupina dina mangrupi acara hiburan atuh napa acara perbaidan kepribadoy Bung Dobi kabeh sanes kirang asrama kumargi wonten perantos tanggapan kukiduran babe lulus sakekan keluarga pasara sebul alboga pribadoy sore ngarikan jeungkeun dia punten nuntun kawa kakekan sadaya Bobili kakiran kata kirang masa kirang sopan nanti para hotel pribadoy nuhun kenya punten jeungkeun Tapi lelayan satu nyeri pegat cipai mandurai pada pang desa dan suasmas Akhirulah ditutup wabilahi topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikatur kata dayana berlaku.